amal dengan awak ibu jeung awak kuring sarua. Aya bener jeung salahna. Lamun jelema lalajo kana salahna, maka moal bisa ngahargaan kana benerna. 10 tahun nyeun kaalusan, bakal ruksak ku sapoe kagoreng. Salaki dipangkat usaha ka ibu 10 tahun, tapi sapoe salingkuh. Ibu juga mah jeruk tataga bener saumur-umur rucin ka eta. Padahal 10 tahun nyeun kahadian, pokirna mah kan sapoe. Sabab urang lalajo pokirna lain lalajo kaalusan. Si geuna ieu ceramah teh kana hate teh. Nya. Sagorengan berarti urang mandang salahna lain mandang benerna. Padahal manusia diciptakeun eueuh kalimat sempurna iwal rokok. Nalika kuring alus caritana anu alus dina amal. Nalika jelema anu tara nyarita bisa jadi si eta bang alus amal. Maka jelema nu beramal teu kudu loba nyarita dan jelema nu beramal mah urusan hate lain urusan bahasa.